Keur baringung kita aing sok. Ka mana sih aing harurap ya? Mana? Udah aing bingung aing bingung aku ya. Ah ngurek mah kamari ge aing teu meunang, aing di lohor nepi ka burit aing teu meunang-meunang acan aing. Lah eta mah ngiseng-ngiseng arek. Om pimpah ning nu eleh dicolengan arek. Arek kok. Mah ayo. Nu eleh dicolengan. Ayo. Coba ayo deal. Kan ulah kabur mun eleh. Moal sok heuh. Jujur lah. Aing mah kana kikieuan mah di Banten kamari Jawa Barat. Ku bedak atawa ku hideung? Ajan kene kuno hideung. Nah, cokot-cokot seng tuh, seng tuh cokot-cokot tak. Oh, cokot biasa. Ya. Nah, cokot tadi. Dealnya? Deal. Oh. Om pim palaihun gambreng. Anjing, siapa aing? Aing balik gede salah ya mah. Lah, ah, cicing, cicing, cicing. Hok, hok, mayor, mayor. Kurang colek ayeuna mah. Tapi ke heula. Tapi nah. Nyingguan yang ke sia teh deui kitu nya. Kuduan nya. Heeh, sok. Ayo sok deui. Om pim palaihun gambreng. Anjing. Anjing mah kerja sama ieu mah nya, nya aing we. Heuh, kapan kerja sama kumaha pan katingali bareng dirinya ge tadi awalnya dirinya nu ngajakan bareng. Sok bae lah aing. Biar aku aing sial wae lah. Tas ieu lah sialeun pokona aku aing deuleu. Oh. Kayak aing di mana ya? Nah, ieu we aing mah. Sok lah, kali deui anjing kira ku aing wae lah. Om pim palaihun gambreng. Anjing langsung kieu euy anjing kacoret. Kan bae lah. Dah. Dah. Dah bohong kan. Bohong aing, bohong. Sok sok jalan coba aing lah aing lah. Aing lah. Anjing lalu kabeh kieu. Ampun. Kali deui lah. Kumaha milikkan? Kumaha milikkan? Abang tiba. Abang tiba.